rumah kene. Susah melupakan. Susah melupakan Mimin. Oh, Mimin. Emang Mimina di mana ayeuna? Ayeuna teuing di mana, Busnet? Heeh. Dahari tete kopi di Teangan. Di Teangan. Di mana? Hah? Di mana? Abdi. Heeh. Neangan teuing, Busnet, abdi teh pokona mah neangan. Ari pendakna di mana pendak Mimin? Oh, tah kadinya. Ai pendakna mah abdi teh romantis. Di mana? Pasar. Oh, nuju balanja. Hanis. Nuju naon? Abdi teh di pasar teh nuju dagang. Dagang. Mohon dagang buah. Heeh. Tah, Neng Mimin jualan sayur. Sayur. Mimin belah dia, abdi belah dia jualan buah, Mimin belah dia jualan sayur. Atuh jauh. Jauh mah. Akang dia jualan buah. Buah. Mimin belah dia. Jualan naon? Sayur. Ai nu di dieu saha? Tukang asin. Oh, kehalangan. Tapi pan bisa kitu. Cinlok, cinta lokasi, cinta lok-lokan. Gulis Mimin teh. Wah, gulis BMW. Naon BMW? Hah? Bahenol mantok wow keren man dia geus kosetnya. Nu tadi teh ya. Nya. Kijang panter. Naon kijang panter? Kaki panjang pantatna muter. Di deketan ku Akang teh. Di deketan ku abdi tadi ajak kenalan Neng cing teh. Hmm. Apa? Neng. Kah. Siapa namanya? Nama aku Mimin. Boleh gak namanya diganti sama aja di Mala? Mala apa? Malaikat hatiku. Digombalin sama aku. Digombalin bos dan. Tung-tung nama nomor WA tak tukeran abdi teh. Kasih nomor WA. Iya Neng, save back ya. Save back. Iya. Siapa kita sleep call nanti ya? Ini ada martabak mau dihakan nggak? Alhamdulillah, bosan nyambung dirinya. Nah, pas gitu tilu bulan dirinya, mana nanyok ngirim surat onangan. Dikawin mana? Urang geus mere martabak, dikawin ku batur. Kusaha dikawinna? Ku tukang asin. Oh, kapiheulaan? Dikapiheulaan. Akang datang ka undangan Mimin jeung tukang asin. Ah, hoream. Kudu nama datang. Sedih. Kudu datang. Kudu nama datang. Datang. Tuluy duruk panggungna. Ulah ucapkan selamat menempuh hidup baru. Yeah. Terus tukang asin saingan Akang teh nu jadi salaki Mimin tangkep ku Akang. Di kadek beuheung ne. Ulah. Ah. Tos ditangkep harewosan. Sakedeung deui utah getih itu. Sanes. Harewosana kieu. Aku titipkan di Allahu Akbar. Allahu Akbar tulungan abdi ya Allah. Nyeri hate. Ya Allah. Kunaon? Bila mana aku bukan jodohnya cik, jodohkeuna tuh ya Allah. Geus dikawin batur. Ulah atuh ayeuna pantes kawin. Akang tapi masih WA-an kene. Hah? Geus baraah atuh era aku saraki. Oh, era. Ya, tungtung nama abdi teh ngirim surat ka manehna. Tuh aing surat ngirim aya WA teh nanti nge-WA. HP na digadekeun angkoh pan eueuh. Kumaha ngirim suratna? Oh, Mimin. Wajahmu memang manggis. Manis. Wajahmu memang manis. Pan abdi tukang buah. Teraskeun. Jadi suratna teh sesuai profesi tukang buah-buahan. Senyummu melankolis. Melankolis. Tapi aku tak menangka. Menyangka. Kau dukuh tega padaku. Sungguh. Hatiku anggur lebur. Ancur lebur. Hatiku nanas. Panas. Napasku sirsak. Sesak meureun Akang. Oh, perpisangan ini. Perpisahan. Tuhan bimbinglah aku. Bimbing. Ini memang salahku. Salahku meureun. Aku jarang apel sama Mimin. Apel sehingga duriannya hilang. Naon durian? Durian. Oh, durian. Eueuh rasa cinta. Eueuh. Eta Mimin ngabales ka Akang. Ngabales ta Mimin uang tukang sayur. Ngabalesna mung eleh make sayur-sayuran euy. Kumaha teh? Membalas kentang suratmu itu. Tentang.
brokoli sudah kubilang. Berapa kali? Terus terong aja. Terus terang. Hubungan kita kan sudah tomat. Tamat. Jangan kangkung aku lagi. Jangan ganggu. Aku sudah tidak seledri lagi melihatmu. Selera. Aku sudah tidak percaya lagi kepadamu. Percaya. Cabe deh. Capek beren. Sungguh togenya dirimu. Tega toge. Kata budak yang serikun agak. Batur sedih dari dia mah disengserikun. Entah lah. Jadi Mang Cepot ke pilarian deunya. Yeah. Ngan tetap niat menikahnya karena Allah. Ngarah jadi ibadah. Nikah teh adidin ibadah pang panjangna diniatkeun lillah karena Allah. Mudah-mudahan ieu pernikahan sing nepi ka surga. Amin. Ya rabbal alamin. Awal sim kuring niatan syukur jeung sabar, kadua sim kuring niatan kade niatna lalempeng niat karena Allah. Lamun jalmi niat karena Allah, kadituna nikahna kenging ma'unatullah, pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala. Terakhir urang doakeun mah cepot. Nu katiluna ieu adidin mudah-mudahan rumah tanggana sing sakinah mawaddah warahmah. Naon ari sakinah Bang Cepot? Sanajan aki-aki ngeunah. Sanes. Yuk Ustaz nanya betul nih. Oh, Bang Cepot. Apa arti dari sakinah? Kemenengi. Lain kamu nanya. Kuma. Hampura Bapak Ibu budak ayeuna mah mun ditanya teh sok malik-malikeun kamu nanya lah mun ditanya tong malik-malikeun. Teu dibalikeun mah surabi ge tutung sabeu.